Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Watiman rahimakumullah, ayat hukum nu baris dibahas ku urang ayeuna nyaeta ayat ke-275 jeung saterasna dina surah Al-Baqarah berkaitan dengan masalah riba. Riba ieu di kitab Rawa'iul Bayan Muhammad Ali As-Sabuni masihan judul nate ar-riba jarimatun istimaiyatun khatiratun. Jadi riba teh kejahatan kolektif yang berbahaya. Jadi gambaran itu lain orang perorangan deui atau sistem anu masif, struktural dan juga sistematis gitu. Riba itu sudah berbentuk sistem. Kenapa sampai Allah Subhanahu wa taala turun tangan terhadap hukum riba ini? Karena memang daya rusaknya besar. Dan ini pada zaman modern sekarang yang sudah sangat banyak, karena zaman dulu saja can aya perbankan itu sistem riba itu banyak, itu menyeluruh. Dan ini mungkin tua sekalinya, beribu-ribu tahun sistem yang ada dalam perpindahan hak milik. Nah, riba itu di ayat ke-275 Allah Subhanahu wa taala memberitahukan a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alladzina ya'kuluna riba, orang-orang yang memakan riba itu la yaqumuna, tidak akan bisa berdiri ila kecuali kama yaqumul ladzi yatakhabbatuhu syaitanu minal mas, melainkan seperti berdirinya orang yang kemasukan setan karena gila. Jadi senang orang-orang yang memakan riba, yang pertama disebutna memakan. Ai menang riba teh kan artos, terus artosna dituang. Tapi nu dimaksud pemanfaatan yang paling pokok dari uang yang dihasilkan untuk riba itu ya dipakai makan. Nah, makanya disebutkan alladzina ya'kuluna riba. Kemudian kedua, karena sebutan dengan ya'kuluna riba, nanti di hari kiamat itu mereka disebutkan sebagai orang-orang yang membengkak perutnya akibat banyaknya makanan-makanan yang dimakan oleh mereka dengan jalan riba, sampai jatuh bangun siga anu reuneuh. Kan anu reuneuh teh eungap, berat turun ngarenghap cengkat deui ngarenghap dugikeun ka jatuh bangun cek istilahna, karena banyaknya uang yang dimakan hasil riba. Tambih deui mereka itu berdiri itu seperti orang-orang yang gila. Gila teh nepikeun ka kurongkah-rongkahna siga anu kaabusan setan. Jadi aya maksud keabusan setan teh lain setan abus jadi karasukan, tapi geus teu bisa deui ngabedakeun nyarita anu mana nu bener jeung anu hade. Napikeun ka manehanana teh teu beda jeung jama-jama anu gelo. Engke di hari kiamat itu di padang mahsyar bakal diperlihatkan orang-orang yang di sekeliling umat manusia seluruhnya itu ta eta mah bentukna kitu, jeung paripolahna kitu. Beutungna badag sabab eusina menang riba, terus manehana siga nu gelo, siga nu karasukan setan. Nah, ibaratna kunaon riba dugikeun ka disebatkeun dosa besar.
min akbaril kabair, di antara dosa-dosa yang besar. Nah, salah satunya kenapa mereka itu seperti diusap setan atau seperti orang yang gila itu, dzalika bi annahum qalu innamal bai'u misur riba. Karena mereka berkata hanya saja jual beli ini seperti riba. Oke. Jual beli nu seperti riba jeung riba anu siga jual beli sami teu. Nah, jual beli siga riba atau riba siga jual beli. Benten anu hiji mah menyebutkan jual beli seperti riba berarti jual beli nu nurutan riba. Tapi menyebutkan riba nurutan ka jual beli berarti jual beli yang terlebih dahulu. Iya teh di antawis manusia itu sebelumnya tidak mengenal riba. Yang mereka tahu itu jual beli, menukarkan sesuatu dengan sesuatu dengan mengambil manfaat dan keridhaan masing-masing tanpa melanggar aturan hukum Allah atau aturan masyarakat. Kemudian dibalikeun teh sabageus siga nu karasukan setan teh ya cenah jual beli teh siga riba. Jadi siga jual beli anu nurutan ka riba. Dengan artian mereka mengatakan bahwa riba itu lebih dahulu lebih baik ketimbang jual beli. Padahal Allah sudah mengatakan wa ahallallahul bai'a, dan Allah telah menghalalkan jual beli, wa harrama riba, dan Allah telah mengharamkan riba. Ini sudah jelas. Dulu itu ketika ayat riba itu acan diturunkan, maka ternyata para sahabat pun juga melakukan karena memang tidak dilarang. Seperti Al-Abbas itu paman Nabi, dia itu juga sama melakukan riba, bahkan hartana teh diribakeun di mana loba-lobana gitu nepikeun ka kitu. Lalu turunlah ayat ini. Alladzina yaquluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu, dan seterusnya. Nah, maka faman ja'ahu mau'izatun mir rabbih, maka barang siapa yang datang nasihat dari Tuhannya, fantaha kemudian berhenti, falahu masalafa, maka tidak ada dosa bagi yang telah terdahulu, wa amruhu ilallah, dan urusannya sekarang menjadi Allah, urusan Allah. Maksud ayat ieu untuk zaman dulu ketika belum diharamkan riba. Tah kumaha tuh abdi geus loba di mana-mana cenanya geus riba nu baheula mah samemeh turun ayat nu ngaharamkeun eta mah teu jadi dosa. Terjadi dosa. Sabab ayeuna karek didatangkeun hukumna itu dilarang. Kumaha Ustaz lamun misalna dangos diturunkeun ti diturunkeun nepikeun ka kiwari, nepi ka kiamat, orang yang melakukan riba itu berdosa. Kumaha nu atosna? Nu atos we. Teu tiasa kitu. Jadi ada kalimat falahu masalaf itu patokannya dari ketika hukum itu berlaku. Seperti dulu ketika menikahi adik kakak sekandung itu kan tidak ada larangan. Kemudian turun ayat yang mengharamkan saudara sekandung perempuan itu tidak boleh dinikah secara bersamaan. Maka ketika turun ayat yang melarang, falahu masalah, tidak apa-apa yang sudah mah, tapi kudu dipegatkeun, pilih salah sahiji. Tah gitu. Daripada riweuh pilih salah sahiji, duanana we neangan deui. Nah, jadi itu hukumnya itu kalau hukum sudah turun maka masalah itu adalah yang benar. Lain hartosna misalnya teh kieu. Abi geus ngadahar riba yeuh, tapi rek tobat ayeuna nya insyaallah anu baheurana mah falahu masalah teu nanaon baheula. Henteu sarua bakal aya hitunganana. Da ilmuna apa? Da hukumna geus aya. Geus aya. Maka Fatimah rahimahullah ini pun sama ketika Abbas mendapatkan ayat ini turun, maka dia langsung berhenti. Padahal loba eta teh untung. Jadi
para sahabat lamun memang dilarang dia itu maksimal gede ngariban lagi gitu. Tapi kalau sudah dilarang eureun gitu. Kaharti lamun misalnya anungan ukur kauntunganna saeutik mah nalika dicarek teh bener moal saeutik. Tapi emang loba masalah teh. Mun gajina gede itu dina riba teh gitunya. Nah, cantang tuh daek ninggalkeun eta entak sebabkeun teh palaku masalah tuh untuk orang-orang benar-benar berlapang dada. Waman ada, siapa yang kembali lagi balik deui. Aduh cenah geuningan geus nyobaan dagang biasa mah hese beunghar teh. Ningali riba deui we cenahnya bios tah mun kamari emok sugan aya nu sila. Tah gitu. Nah, ikhwatimah rahimakumullah, siapa yang mengulangi kembali faulaika ashabun nar, maka mereka itu ashabun nar, pengisi neraka. Bahkan disebutkan sahib itu pemilik. Nepikeun kamu kaluar-kaluarna disangkana teh nu bogana gitu. Jadi anu nginjung teh di palatar we kitunya, nepikeun katara dipake ku batur disangkana teh nu bogana padahal nu batur. Tah pangeusi neraka ge disebut ashabun teh kitu. Ku sabab moal kaluar cicing di dinya nepi ka disebut siga nu boga surga. Mata kan aya ashabun nar, aya ahlun nar. Ahlun nar itu mereka yang setelah selesai dosa-dosanya keluar kemudian dibersihkan oleh Allah kemudian masuk ke surga. Jadi mantan penduduk neraka. Mantan penduduk surga mah moal aya dan nu geus abus mah moal kaluar deui dikersakeun oge da moal aya nu hayang. Nah, tapi kalau mantan dari neraka ada disebut jahanamiyun kata. Nah, iman rahimakumullah hum fiha khalidun. Mereka akan kekal berada di dalamnya. Jadi ikhwatimah rahimakumullah ieu teh berkaitannya akidah oge. Akidah apa? Akidah bahwa yang memberi rezeki itu Allah. Maka ketika seseorang sudah terlibat di dalam riba, terus we dititah ku Allah eureun. Berat nepikeun aduh cenah atuh eureun mah urang moal bisa keur cicilan ieu, moal bisa dahar. Eta teh sama saja menyepelekan Allah. Menyepelekan Allah. Padahal Allah yang menjamin, yang memberikan kita kehidupan. Kiranya lamun misalnya urang teh boga foto hawabuhan atau dulur, foto teh jenderal bintang sabaraha? 7. 7. Bintang teh teh sabaraha nya pangluhurna. Wow, urang teh misalnya teh boga toko atau warung, biasanya sok aya japrem. Di preman teh yuran tah gitu. Distribusi. Nah, terus saya waktu main makumullah tah urang mah masang we foto dulu urang jenderal bintang sekian. Kan urang teh regreg-nya nyawa ge jelemana eueuh pas aya datang teh nanya teh sieun eta. Saha eta teh dulur urang. Oh nya tuh sok mangga wios teh. Regreg kitu nya pira oge ku fotona padahal mah. Padahal Allah Subhanahu wa taala nu ngajamin anu ngurus sekalian alam, nah teu aya kareureuh. Nah teu aya tenang gitu. Padahal jenderal mah keur ngajabat, geus teu ngajabat mah cantang tuh aya simaan cek isinya. Tapi Allah nu ngajamin sedemikian rupa, nah urang make kudu hariwan. Ninggalkeun anu carana teu halal, ninggalkeun anu carana teu bener, anu subhat kitu nya. Anu nu gede oge kudu tinggalkeun, ieu nu leutik komo kudu mah leuwih semangat ninggalkeun. Ieu mah kadang nu gede hese, nu leutik oge sieun. Jadi we akibatna. Jadi seperti meniadakan Allah Subhanahu wa taala. Nah, lamun di situ
balik deui ku Allah teh asa kalian we bener we eta jelema teh usaha ka ditu hese usaha ka dieu hese tuntuna balik deui we ka riba bener we Allah teh disungkun sakalian tah da ku sabab ngayakinanna tinu riba sok we anjeun rezekina ku kami dijalankeun tina jalan riba. Maka yamhaqullahu riba, Allah akan menghancurkan riba, wa yurbi shadaqat, dan Allah akan menambahkan sedekah. Ini menjadi tamparan bagi mereka yang menganggap bahwa dengan memberikan jalan riba itu akan bertambah harta. Sudah tenambah kumaha cenanya, pinjamkeun 1 juta balik deui 1.200.000 tuh tenambahan kumaha cenah. Tenambahan kumaha. Ai sedekah mah urang boga 1 juta dikaluarkeun 200 jadi nurunan. Ngan mun diemot-emot soknya tinu sedekah mah kaluar teh urang mere meunang katenangan, anu tinu riba meunang katenangan teh. Katenangan teh. Soknya 1 juta ukurnya eta teh deg-degan. Ye macet moalnya. Macet moalnya toh. Mun macet saeutik naik darah. Bayar atuh kudu ngambek nada kitu. Anu boga hutang mah usum minjem siga pembantu menjum usum mayar siga dunungan. Galak. Jadi senamun kalau ada yang bilang mencari uang itu susah, percayalah menagih utang lebih susah. Nah, berarti mah rahimakumullah nya deg-degan. Aya kumayar misalnya tehnya mayar dilunasan jeung bunga nah terus ningali anu mayar teh ternyata jelema anu miskin anu bari kesangan nu dagangna kitu tapi kurang dicokot dengan segitu mudahnya manehna mah depikeun ka setengah paeh meunang 200.000 teh ieu urang mah nyase nyantai bari ti poporongosnya sajabana dahar kitu sok tenang tuh kira-kira untuk dan secara naluriahna mah atuh tidak akan tenang. Maka oleh Allah dihancurkan riba itu dan akan menambahkan sedekah. Wallahu la yuhibbu kulla kafarin athimin, dan Allah tidak menyukai semua yang kafir, kafar sangat kufur lagi asimin yang pendosa. Dalam artian orang-orang yang masih memakan harta riba itulah orang yang sangat kafir dan juga asim, sangat berdosa. Terus innalladzina amanu diterangkan tentang bagaimana mengeluarkan zakat dan seterusnya di ayat 278, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha, wahai orang-orang beriman bertakwalah pada Allah, wa dzaru ma baqiya minar riba, dan juga tinggalkanlah apa yang tersisa dari riba. In kuntum mukminin, jika kamu beriman. Jadi riba mah tong wakama saeutik, tong wakama saeutik oge kudu ditinggalkeun. Ulah kagok kitu nya. Tinggalkeun sesana. Ieu kagok atuh cicilan nu ieu hungkul. Entong. Rek kagok tobat mah tinggalkeun kabehna. Sar kumaha cenah ai anu minjemkeun mah bisa ninggalkeun. Ai anu mayar mah tinggalkeun teh. Jeuh bisa tanya karena mun urang minjemkeun mah terus diribakeun ya minjemkeun 1 juta balikeun 1.200.000 terus eta teh sieun ku Allah diancam diajak perang terus Allah moal teh geus we balikeun deui 1 juta tah eta teh jalma anu eta anu daru mabakia meninggalkan yang tersisa dari riba. Tapi lamun misalnya urang minjem 1 juta terus di hubungan nanti kesepakatan 1.200.000 orang teh langsung mau mayar 1.200.000 riba teh ieu 1 juta teu meunang karena sudah menjadi hutang kudu dibayar 1.200.000. Kalau yang itu yang meminjamkannya tetap tidak mau berlepas diri dari riba, urang kitu teu bisa urang tah dikurangan tawa ka bank dihitung sorangan bungana mah mau dibayar teu bisa. Nggak jadi hutang ke orang. Secara hukum seperti itu. Fa'in lam taf'alu, jika kamu tidak mengerjakan itu, meninggalkan yang tersisa dari riba,
fa'danu maka kalian harus mengetahuilah pengumuman bi harbin minallah, berperang dengan Allah wa rasulihi dan rasulnya. Ya ditantang ku Allah Subhanahu wa taala. Wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum, tapi jika kalian bertobat maka bagi kalian pokok harta yang dipinjamkan. La tuzlimuna wa la tuzlamun, tidak boleh kalian mendolimi dan juga tidak boleh dizolimi. Wa in kana du usratin, kalau misalnya orang yang mempunyai hutangnya itu kesusahan dan bisa mayar, panadiratun ila maisarah, maka berilah tenggang waktu sampai dia bisa membayar. Wa anta sodaku, tapi lamun disodakohkeun eta hutang teh khairun lakum, lebih baik bagi kalian in kuntum ta'lamun, jika kalian mengetahui pahalanya. Wa ditutup ayat ini wattaqu yauman turja'una fihi ilallah, dan kalian harus takut pada hari di mana dikembalikan segala urusan itu kepada Allah. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kemudian disempurnakan tiap jiwa itu. Apa disempurnakannya itu? Anu dosa dibalas ku siksa, anu beramal soleh dibalas ku pahala. Eta teh tuwaffa, disempurnakan setiap jiwa. Wahum la yudlamun, dan mereka tidak akan didolim sedikit pun. Eta ayat yang dibahas dalam pembahasan riba. Nah, ayat riba itu ada 7 kali disebutkan. Satu di tadi 275, 276, 278 dan 279 Al-Baqarah. Lalu di surat Ali Imran ayat 130 mu'ad afa mudha'afah. Kemudian surat An-Nisa 161. Ini tentang orang Yahudi yang memakan ribanya, dan surat Ar-Rum ayat 39 tentang riba dan perbedaannya dengan sedekah. Nah, apa itu riba itu? Secara definisi, riba itu adalah az-ziyadah, kelebihan atau penambahan. Apakah setiap kelebihan itu riba? Betul? Tidak. Belum tentu. Tahu tidak aja belum tentu. No. Amun lain riba. Hadiah atas, hadiah merek. Terus urang teh hayang dibere leuwih. Haji teh kadunungan di lembur sebenarnya mawa kuih Cilembu hayang dibalikeun ku kue kongguan, nah eta riba. Nah, sabab mengharapkan lebih kayak gitu. Kayak gitu. Nah, maka teh kayak kunaon? Aya mah mere lain ukuran, lain nyinjamkeun. Ngan aya mere mah lamun dibere deui, lamun teu tah ambek-ambekan. Aduh, kana saya dibikeun eta kuih Cilembu teu balik deui cenah. Nah, itu boleh riba. Imam ka calon istri. Masihan, nya. Masihan. Hayang dibere leuwih, naon dibere leuwihna teh? Oh, supaya daekeun ditikah. Mahugi eta riba mah. Riba eta teh. Nah, secara bahasa ziyadah. Nah, kalau dilihat dari segi bahasa ini, keuntungan dari jual beli pun juga sama, ziyadah, kelebihan. Kan urang teh dagang teh neangan, wah berarti neangan paleleuwih kitu nya. Meser di grosir 50.000 dijual we 55.000. Tah nu 5.000 teh leuwihna riba secara bahasa mah. Urang misalna teh balanja meser tipung, terus meser non minyak goreng, terus we digoreng jadi we cireng, aci digoreng. Balanja teh modalna 200.000 terus dijual nepikeun ka 250.000, tah 50.000 na teh kelebihan, riba sarua secara bahasa kelebihan. Ngan keur dibedakeun karena berdasarkan istilah itu beda maknanya,
maka kelebihan dari jual beli itu disebut sebagai ribhun, keuntungan, robiha. Nah, itu keuntungan. Nah, sedangkan riba yang dimaksud itu adalah az-ziyadatu ala ra'sil mal, tambahan atas harta pokok. Nah, Imam Ali As-Sabuni ini memberikan definisi ziyadatun, tambahan yahuduha ridu, diambil oleh orang yang memberi pinjaman, kreditor, minal mustakridi, dari debitor peminjam, min muqabilal ajali atau muqabilal ajali, sebagai pengganti waktu. Di sana yang pinjam 1 juta sok rek malikeuna iraha cicilah 4 bulanan sok jadi 1.200.000, sabab ieu lamun digolangkeun mah cenah aya untungan. Tah eta teh sebutna nu 200 na teh riba. Jadi pokok injemanana 1 juta dibalikeun kudu leuwih, tah eta sebutna teh riba. Nah, ikhwati rahimakumullah, karena sebelum turun ayat pengharaman riba itu orang-orang di Madinah itu sudah terbiasa dengan riba. Nah, dah dibawa ke orang-orang Yahudi, Bani Quraidah, Bani Qainuqa, tiba heula Yahudi mah kana riba teh malah geus dicarek. Orang-orang Yahudi mah ti heula dina kitab Taurat jeung Injil geus dicarek, tapi dikeureueuh we da kumanehanna mah ngarasa kaharti. Ditularkeun ka orang-orang Arab, orang-orang Madinah, orang-orang Mekah yang belum ada larangan buat mereka mah, dah disebut Yahudi lain, Nasrani lain, Islam juga belum ada. Nah, maka mereka itu juga sama mengambil sistem riba seperti tadi Al-Abbas. Maka oleh Allah diturunkan 4 tahap tuh langsung haram. Tahap pertama di surah Ar-Rum ayat 39, wa ma ataitum min riba liyarbu fi amwalin nasi fala yarbu indallah. Ayat ini mengatakan bahwa apa yang kalian berikan dari riba supaya bertambah dalam harta orang, fala yarbu indallahi, maka tidak akan bertambah di sisi Allah. Wa ma ataitum min zakatin, maka apa yang kalian berikan dari zakat, turiduna wajhallahi, yang kalian harapkan keriduan Allah, faulaika humul mudha'ifun, maka mereka itulah orang-orang yang dilipat gandakan. Ayat ini turun di Mekah, tidak mengharamkan secara jelas, hanya berupa penolakan terhadap anggapan bahwa pinjaman riba yang pada zahirnya seolah-olah menolong mereka yang memerlukan sebagai perbuatan taqarrub kepada Allah. Jadi siga nulungan gitu, batur keur butuh urang ditulungan, tapi aya tungtungna dicekek. Eta mata pinjem oge eta teh teu boga. Ayeuna urang dibere injem napikeun ka aya teh kan kudu malikeun kudu ditambahan gitu. Disangkana teh mere nginjem ka batur dengan memberi atau meminta kelebihannya itu sebagai ibadah dan bantuan. Tah Allah teh henteu cenah eta mah tidak akan ada pahalanya nu kitu mah. Nu mere nginjem tapi minta dileuwihan, tah eta mah tidak akan jadi pahala sama sekali di sisi Allah. Tahap kedua turun ayat 160 dan 161 di surat An-Nisa. Fabidulmin minal ladzina hadu, maka disebabkan kezaliman dari orang-orang Yahudi, haramna alaihim, kami haramkan bagi mereka thayyibatin uhillat lahum, makanan-makanan yang baik yang telah dihalalkan bagi mereka. Dia mengatakan tafsir ini bahwa daging unta asalnya halal, tapi karena mereka berbuat zalim, Yahudi itu berbuat maksiat pada Allah, diharamkan oleh Allah daging unta. Wa bisaddihim an sabilillahi katsiran, dan juga karena mereka itu menghalang-halangi dari jalan Allah dengan banyak. Wa akhdihim riba, dan mereka juga mengambil harta hasil riba. Wa qad nuhu anhu, padahal mereka itu sudah dilarang riba itu. Tuh, orang Yahudi pertama dilarang,
Tapi sebaliknya justru orang Yahudi lah yang mereka melakukan dan menyebarkan riba. Wa aklihim amwalan nasi, dan juga karena mereka memakan harta-harta orang lain bil batili dengan cara yang batil. Wa atadna lil kafirina minhum adzaban aliman, dan kami menjanjikan bagi orang kafir di antara mereka siksaan yang sangat pedih. Nah, ayat ini turun di Madinah sebelum tahun ketiga Hijriah. Ayat ini pun belum secara tegas mengharamkan riba, namun memberikan gambaran yang buruk sebagai ancaman yang keras terhadap orang Yahudi yang memakan riba. Tuh, orang Islam kudu nate sieun, Yahudi oge dicarek. Tahap ketiga turun ayat 130 surah Ali Imran. Ya ayyuhalladzina amanu la taqulu riba ad'afan mudha'afatan. Wahai orang-orang beriman, jangan kalian makan riba yang berlipat-lipat. Ternyata dihandap sebat riba nasiah. Dia bisa katanya nambut 100 juta. Terus dicicil. Cicilannya itu 3% per bulan. 3% per bulan teh kumaha ngetangna? 1% tina 100 juta berarti sabaraha? 1 juta. Berarti kalau 3% 3 juta. Tah 3 juta itu di bulannya, 1 bulannya. Cicilannya sabaraha? 3% sebulan. Rek pinjamna sabaraha bulanan? Misalnya 1 tahun. Berarti 3 kali 12. Berarti 30 ke? Maka 36% dari 100 juta 36 juta. Jadi weh hutang nanti totalnya 136 juta yang harus dibayar selama 1 tahun. Bunganya 3%, lotik euy. 3%, nya 3% sabulan. Aya satahun mah 30 genep. Panjang deui mun 24. Mun 2 tahunan mah 72%. Kali lipat. Nah, itu tadi berarti. Tambah kieu teu bisa mayar. Teu bisa mayar teh sehingga pinjol ayeuna. Kan eta mah kesanggupannya bayarnya berapa? 1 minggu. Wah, cepet 1 minggu mah. Misalnya pinjam 20 juta, bayaran 1 mingguna 1 juta. 1 juta teh bayar. Hutangnya itu 20 juta, cicilan 1 juta. Terus bunganya itu misalnya di angka 5%. Berarti dari 20 juta 40 ribunya. 400 ribu. 400 ribu. 400 ribu 40 ribu. 400 ribunya. 400 ribu berarti weh saminggu teh kudu tah dibagi weh 20 juta teh. Bayarna bari sabaraha minggueun. Lamun misalna 10 minggueun berarti 1 juta, tadi tambah 5 dikali 10 50, berarti pinjamannya itu 20 tambah 10 juta 30 juta totalnya. Bagi 10 minggu berarti bayarannya 3 juta per minggu. 3 juta. Minggu kahiji bisa mayar. Di mana? Tina duit itu diinjem. Minggu kedua bisa mayar di mana? Tidak sesa di tinjau. Soalnya mau datang da beak atuh. Ieu na urang kudu rek digolangkeun dengan niat digolangkeun ya lamun anu keur modal. Urang kudu neangan keuntungan itu dalam 1 bulan anu melebihi dari 6% dari 20 juta. Jadi sabaraha? 3 juta misalnya berarti 1 juta na tah dan pokoknya 20 juta. Berarti kudu menang kauntungan sabulan 1 juta. Eta teh keur mayar ieu hungkul. Emang sabulan teu tuang. Emang teu mayar listrik. Nu boga kontrakan teu kudu mayar kontrakan. Budak sakola tah. Tuh ku eta ge geus kabayar, moal kabayar sih. Terus we dibeulit macet tah. Macet teh misalna sesa sabaraha? 25 juta deui tah. 25 juta teh terus eta teh Bu nambahan kemayar seminggu jadi 25 juta tambah 5%. Berapa? 25 juta sama 1 juta 26 juta 500. 2 minggu
teu bisa mayar keneh tambah deui 5%. Dina 2,5 ini mah lain tina 25. Jadi 2,5 tambah 2.065.000 misalnya 2.650.000. Jadi 2.800.000 sekian. 2 minggu, 3 minggu terus. Tak duit kitu tak aya nya kenalan seukuring minjem 20 juta sabaraha minggueun kareke 4 minggu geus 40 juta. Kita pinjol ya. Pinjol entah kini iklan teh meni hararipu cukup KTP ya kade aduh tong leuwih-leuwih ti cek rentenir teh nya urang ge kitu-kitu teuy cenah asli pinjol mah ngaruksakna. Nah eta teh disebut apa mudoa patah. Nah ini dilarang. Oh cenah nu teu meunang mah berlipat-lipat. Lamun anu plet mah teu naon atuh Ustaz cenahnya. Dan nu dicarek mah nu berlipat-lipat. Nu plet mah kumaha? Pinjaman misalnya 10 juta. Terus akumulasi bungana 2 juta misalnya teh. Tah, geus we tah pokona moal nambahan-nambahan sakitu we hutangna. Mun macet dengan sakitu dina pokok sakitu moal nambahan. Tah eta mah teu naon Ustaz. Sarua teu meunang. Da ayat ieu mah lain mengkhususkan pelarangan bahwa riba yang dilarang itu yang berlipat-lipat, bukan, tapi sedang menerangkan keadaan pada waktu di Madinah sedang turun ayat ini, praktek ribanya seperti itu, berlipat-lipat. Urang teu beunghar kumaha, nyebutnya cek istilah nama gitunya. Tapi da cing dari sekian persen kira-kira anu lancarna gitunya sabaraha? Anu lancarna gitu. Kalau orang yang berapa persen yang pinjam itu untuk digolangkeun pikeun ka menang untung bisa nutupan cing sabaraha persen? Ya lobana mah teu boga duit, nu nganggur, nu butuh keur diubar mendadak. Akibatnya apa kalau tidak bisa bayar? Imahna disita. Padahal jauh kene eta teh jeung harga imah jeung utangna teh, tapi disita. Motorna disita padahal jauh kene. Mobil disita. Tah kitu bahaya riba. Nah, barulah di ayat ke-278 dan 279 yang tadi jelas taku loha wa daru ma baqiya min riba fa ilam ta'alu fadanu biharbi minallahi wa rasulih. Oh lamun anjeun ninggalkeun kade anjeun sarua jeung nantang perang ka Allah Subhanahu wa taala. Nah ya macam-macam ribana aya fadli. Riba fadli itu beda ieu kelebihan. Jadi kambing peot jeung kambing badag ditukeurkeun. Tah teu meunang sanajan sarua-sarua soalnya kan dina harga nilainya beda. Gitu teh riba padal namanya. Riba nasiah mana tadi cicilannya itu persentase terus itu dan seterusnya. Semakin lama jumlah angsurannya semakin besar. Nah hikmah tasrinya kata Muhammad Ali As-Sabuni, riba itu menurut pandangan Islam adalah kejahatan. Nya tuh jahat kumaha nya duh. Keur nginjemna kudu digantian kudu leuwih gede. Padahal dengan bahasa rek nulungan bahasa geus teu bisa mayar didudut seta tidak tahu apapun. Kemudian juga asal kejelekan nya atuh ku riba mah jalma teh jadi ngabohong pas nalika rek mayar teu boga anu nagih da sopan wae moal dibayar mata aya debt collector oge. Nah dan jalan orang yang jelek di mana riba itu mengambil kelebihan dari keringat atau daging orang yang berhutang. Jadi kabayangnya ya nananggeui rancatan dagang kesangan pikeun ka satengah maot sih panas hujan terus we hasilna teh sapira teh dibayarkeun kanu riba anu ngan ukur cicing ngalajo nungguan uangna bertambah gitu. Teh dolim kumaha. Nah maka iwatimah rahimakumullah
Madorot riba itu kata Muhammad As-Sabuni, satu madorot dari segi jiwa karena ia melahirkan cinta untuk bersegera ayo teu sabar matak jelema buru-buru gampang teh. Jadi ku sifat teu salabarna jelema kiwari riba itu menjamur. Anda perlu uang segar? Ya, oh, 1 jam payu ganti deui 30 menit. Oh, payu kene 10 menit. Langsung cair. Can nginjem mesti beri duit. Nah, payu. Aya nu kitu teh asli. Diaguskeun kana rekening urang sadayananya. Tahu-tahu sudah ada tagihan selamat pinjaman Anda telah disetujui kayak heula itu kan. Aya teman kitu. Kade hati-hati entak ulah gampang masihkeun rekening. Mun rekening listrik mobile sih gampang bayarkeun. Tah mah itu tidak sabar. Makanya pengen barang, pengen rumah, pengen apapun uang dalam waktu cepat, teu sabar dalam jalan yang halal. Jadi jiwana teu sarehat. Itu gali lobang tutup lobang. Bagi segi kemasyarakatan melahirkan permusuhan dan kebencian. Nya atuh da ngarasa ditulung teh pas dibere duitna nginjem, ai pas ditagih mah ngarasa dianiaya tuh. Kasihan mabok. Kitu oge anu nginjemkeun, keur nalika nginjemkeun mah ngarasa nulungan, tapi kan keur nalika nagih mah ya hak orang geus ditulungan mereka jeung isi mah wani jeung sagarana. Bahaya dari segi perekonomian karena ia menjadikan segolongan menikmati hasil dari keringat dan tenaga orang yang berhutang. Ini bonghar beki bonghar, anu miskin beki melarat, riba mah kitu. Nah, ka Fatimah maafullah adiknya ulah dugikeun ka terjebak dan muslim. Saya berkata sahabatun, aku qouli hada wa astagfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.